Lindung Abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Kalayan nyebat asma-Na Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Maksad medar carita wayang nu jadi perlambang hirup manusia nu gelar di marcapada. Anu dipipindingan ku silip sinir dihalangan ku siloka sasmita
kalayan dirimunan kusimul guareun zaman kiwari anu aya patula patalina sareng kawajiban manusia wireh manusia diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasyakur margi ieu lalampahan pawayangan teh tekirang sareng teu langkung nyaritakeun salah jeung bener adil jeung murka hasil nulis para wali anu direka ku para pujangga disusun kurja malinuhum silip sinir siloka sasmita jeung simul eta anu mininganana dugi ka disebat seni pawayangan adiluhung nyaritakeun kalangkang manusia katsarios di negara Amarta di wewengkon Madukara di pakampunganana kampung nyingkur sisi gunung hejo lemok dangdaunan rajegna tutuwuhan curcor cai nu harerang marga satwa di sarada manuk gede manuk leutik pasliwer tawis negara subur makmur gemah ripah lo Cinawi aman santosa Kertalaharja sepi paling towong rampok nu digawe simpe hate kaum buruhan teripu karyawan samisarna watak wantos raja negara raja adil pelamarta nyata Prabu Yudhistira sekeseler barata nyata putrana Pandu Dewanata Swargi Semanurah putra pawana salahku sesepuh ieu pakampungan Tumaritis ngahaja ngahaturanan linggih astra jingga landawala Semar Yawinangun Semar Yawinangun Semar kuncung pakuning alam Semar kuncung danarun Siti bentar kang puputra kang Tumaritis desa Kenanggorowong hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kakasih Ki Sabda Palon atanapi Semar Badranaya ngahaturanan linggih astra jingga dawala iwari parantos aya di payunan Semar Badranaya
ngantos kana dawuh Semar Badranaya kitu kaayaanana kunirahangan di kakawaling lisan mekaten pengandikan tageni syukur yang anaking jimat awaking astra jingga dawala anu payus di piagul kalayan dipireus ku dewek yap kaharep yang nampi nuhun kana pembage sepuh kalayan atuh unyuk sumangat tansah diajeng-ajeng ieu teh purwa bokap ngahaturanan linggih teh aya pikeun saeunaon ieu teh tansah diajeng-ajeng buya aya naon ieu teh kusimar jeung si sangkon nya tiasa riung mungpulung kieu ieu oh syukur jang kieu deuleu ucuk saperkara dewek teh sono cuh sami kaduana ti eta memang ieu teh aya hal-hal anu baris ditepikeun ya anu baris dipadungdengkeun ngeunaan hirup jeung kahirupan urang sapopoe leres sumuhun Pak naon sabab da urang teh lain asli penduduk Tumaritis sanajan ngaku jelema penduduk di dieu kelemur di dieu padahal asli nama urang teh di akhirat asli nama dari urang Cikoneng boh ngaku urang Cikoneng bojong soang tetapi pakamulang ka asalna ciri naon ieu wujud dituntut ku waktu awak diala ku mangsa diri diciwitan wanci dina harti urang sararea ku melenang di alam dunya teh hiji waktu mah bakal pinangih jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggal ke nyawa maot pingaraneunana eta mah da parantos jadi katang tos ada tadina lebah dieu balik we kana pokok yen urang salaku manusia anu hirup di alam dunya teh sabenerna mah ucu ngabogaan pancen tinu kagungan urang tinu merbeng alam naon pancen teh Pak pancen urang di dunya teh teu aya kajaba lamun nyokot kana katerangan yen pangeran moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna pikeun ibadah ka anjeunna ari nu disebut ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh leres nya kandenan lintang ti urang teh kudu ngabuktikeun dina gawe ngabuktikeun dina amal sapopoe sabab aya nu leuwih alus tibatan dakwah naon amal cenah anu bakal nepi mah eta urang sararea cenah geuningan urang teh datang sorangan datang buligir balik buligir diboehan ge kudu hirup iwati urang teh mawa amal ka itu teh ya ngomong teh teu napak sia
nama tenapak umum di umum dari jeung absolut. Nah, nek tentang umum lain tangga lempengong. Urusan prinsip yang malak jitu munapuroda ngali gincing dulu balik itu teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu solenang acan diboehan ke kudu hirup make jeung mawa amal pas nu ongkos teu mawa naon-naon. Ha atuh rek ngomongna kudu kumaha ninggalkeun amal. Boh hade boh goreng. Di ditu mah akibat. Kapan aya paribasana geuning gajah paeh maungna gading belangna maung kana gajahkeun. Cucu ngik sia mah. Ai ngomong hayang. Naon atuh lempengkeun. Da si ieu mah ai kabatur nentang ai manehna awut-awutan. Heuh panglempengkeun. Kapan amal ma'ruf nahi mungkar jadi dieu sok atuh pangbenerkeun gajah paeh ninggalkeun gadingna maung paeh ninggalkeun belangna manusia paeh ninggalkeun amal anu hade tak geuning kumaha teh kitu cing ceuk silaing amal anu goreng gajah kana gajah gadingan maung belangna digadingkeun amal hade kana gajah mau geus era ke siapa oman era betak kitu we cinek nama urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade tah tingali we kana sejarah Jumu moal bisa riung mumpulung kieu urang lamun napak tilas teh mah tanpa urang merdeka. Nyoreak alam katukang bisa nak munculna merdeka teh ieu teh tina amal-amal karuhun urang dina mangsa ngarebut kamerdekaan negara tina tangan jajahan. Ciri nah tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di taman pahlawan eta teh lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewos beja ka urang sararea nyaeta pikeun neluskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji ku cara karya anu nyata. Jadi realisasi tina ieu kamerdekaan teh urang sararea ge kudu bajuang. Sia. Ku amal-amal anu hade, ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, da anu penting dina zaman kiwari mah kanyataan. Ulah hirup ceuk urang kaler teh mah nepi ka jadi anggota NATO. Ngau jauh-jauh teu nyambung. Teu nyambung NATO mada North Atlantic Treaty Organization. Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda. Naon? No action talk only. Hartina teh loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Da anu penting mah kanyataan. Sedikit bicara banyak kerja tuh pok pek prak pok nu ngomong pek pikiran prak pigawe kakara boga ngaran tina naon tina karya dah jadi gawe bener Pak. What is the meaning of name? Apa arti sebuah nama tanpa karya tuh nya diperingati unggah tahun gerak unggah poin teu malah memperingati teh hura-hura teh taleler tah nya
Numawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh maka jeung aya main rebutan. Gua enak ge memeh main rebutan teh geus sing rebut wae. Perebut kadudukan, perebut pangkat, perebut jabatan. Silih siku, silih jejeg geuning. Bari sabangsa teh. Aya tarik tambang nih. Padahal ku siniri kitu ge teh. Jeung aya aneh aya nama tibalik ujang tibalikna kumaha baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkap ku penjajah us kana obang dibui di jari besi jelegur teh merdeka ai kaluar ti pangbuian teh pada ngangkat jadi pejabat tina dibui teh didasi baheula mah tah aya nama lain didasi heula tuluy dibui. Aya nama pejabat heula tuluy diobang ka ituna teh. Geus gara roblog ge meureun Pak. Nya. Nah bet atuh geuning. Aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kehutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pager makan tanaman. Mun cara motan baheula maning. Nya. Eta di denge-denge teh deui di departemen agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok. Katsina deui teman. Bari eta teh agama religius anu aya patula-patalina jeung moral. Tapi anu pupuhna teu bermoral. Ai pupuhna teu bermoral, mun panggih ayeuna hareupeun abdi dari dagor juga ngirungna abdi. Eta mah kagila-gila keding. Aneh abdi mana? Lain aneh su. Ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh, kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab. Tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tamah deui ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget ujug. Iya tsunami mah kahuruan mah biji leutak mah banjir mah angin mah bener temanan alah iya nya Pak dek nyalahkeun saha dek nyalahkeun saha nyabongan urang we jelema-jelemana teu ngagara rugu ai bongan mah bongan bangkong montong sok tutudinganan ai nu gablek dosa jelema ai nu dituding bangkong kumaha lamun bangkong demo ke bangkong teder ngayakeun sidang pleno di antarana belentuk bangkong korodok bangkong hejo bancet ngarariung teu ngeunah ku jelema aya nu ngaruksak jelema aya nu dingkeun ka bangkong di antarana bangkong oman. Bongan bangkong ya bongan bangkong kumaha bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup pararohong pasini teu dijadikeun bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati uluh nya nyata ai bangkong di kongkorong ai si nunuk henteu tuh nepi we karaeng disebutna we rorongkeng ngangan rorongkong rorongkeng tina harengheng ku dedengean naon sababna
sabab ieu teh bangkongna masih keneh ngadog di jero liang bisa cekolot baheula bakal tentrem ieu nagara lamun bangkong geus ngaheum-heum liang anu syaralah teh eta bongana ti lawang ninggal ka jalan ngaran-ngaran ti lawang ninggal ka jalan mada sanes deui saha pijalmeunana grepek nu embung kageleng anu hayang kageleng roda padahal urang di dieu teh kageleng teh ku roda alam ngan bongana atuh da ti lawang ninggal ka jalan coba lamun ti jalan ninggal ka lawang mah tah hartina teh bangkong ngaheum-heum liangna ke solusina kumaha teh ka aya nagara teh ha solusi naon jig-jig teu nyambung atuh pan solusi mah anu sok newakan mobil geuningan STNK di eta mah polisi atuh dege siapa jadi dagor ke koi solusi teh polisi teh jauh solusi teh jalan keluar kumaha ieu cing da kudu sararea atuh moal bisa sewang-sewang eta atuh da manunggal kesatuan jeung persatuan dengan ukur jadi slogan we kanyataanna mah da papisah geus sok da sewang-sewang sapu ieu lepas tina sabeungketan hancur ya jadi jangan keluar datang area colot bahwa bisa bakal ngawujud di segala rupa asa dina otawa nu ngeusian ieu nagara teh nyaeta ku budak angon bisa negara bakal pinangih jeung waluya tapi nu ngeusianana teh kudu ku budak angon heueuh ujang kumaha itu ngalilieur batur ai bokap ngalilieur kumaha aja jelema teh nu palalinter itu teh anu bergelar cing rasional bicara teh itu teh jelema teh nu palalinter anu dijadikeun pamimpin anu dijadikeun pejabat teh nu pinter geus hampir teu becus komo budak angon kudu napa ngomong kah konselin aki-aki we lain hahaha budak angon ucu tah di dieu urang cing apa kana ilmu palasipah palasipah teh naon filosofi falsafah ya bid'ah falsafah nanahaun da sia mah kitu cegekan hirup teh sia bari teu ngarti bari sia ge teu ngarti deui ya bener teh aya bener cek Allah disebutna mutlak absolut dogmatis aya bener cek ilmiah aya bener cek falsafah aya bener cek umum dengekeun sia aya bener cek umum kadang-kadang patongong-tongong jeung cek ilmiah contohna sok umumna di urang nyarita panon poe bijil ti mana ciwetan yakin leres ceuk saha ya umum ge nyarita atuh bijilna ti ciwetan tak ceuk ilmiah mah henteu kitu nah kumaha gitu da panon poe mah cicing da bumi nu muih kapan rarasaan mah urang teh pan sidik ti wetan air rarasaan lain rasa gitu jauh tina rasaan rarasaan ieu euy nah bet atuh geuning heuh da bumi nu muih panon poe mah cicing
nya iya tah aya deui ceuk falsafah kumaha cenah sabenerna panon poe teh geus biji ti kulon ayeuna teh tuh mau jauh tah jauh ceuk kolot ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak geura pangihan cirina satangtung diri geuning kitu eta mun jauh-jauhna teh ayeuna ponon poe biji tewetan kumaha maksudna heuh dibacana ku falsafah tah ilmu teh nah ai falsafah ilmu saha yo dibid'ahkeun teh babatok sia mangeran kagolongan sia teh bener cing Allah mangeran megrasok mangeran kana gulungan jadi ponon poe teh biji ti kulon ayeuna teh maha tah ceuk falsafah teh kumaha kieu jang panon poe biji ti kulon teh cing sok buktikeun jelaskeun abeh ngalalarti da ieu teh sesa-sesa penjajah teh urang teh jadi barutek barelet jadi bangsa nu sensitif teu kaopan teu payaan geuning baheulana da ku penjajah teu meunang sakola jadi bararodo bodona teh dikatotoloyo rajen pinter kabalinger deui tah panon poe biji ti kulon teh ari panon poe teh kahirupan tak kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ngandalkeun urang barat ai barat mana kulon tuh matak panon poe biji ti kulon bangsa urang teh geus ka barat-baratan hahargaan kumaha ceuk dolar adat-adatan kumaha ceuk urang barat bener pakaian kahakanan budayaana segalana teh kanginum-nginum mah ge nurutan urang barat da aya kesenian jeung budaya urang barat anu aya gelar di urang teu afdol mun teu bari mabok tuluy diserang ku papakean barudak gadis we ayeuna geuning dibonceng ku motor dan tungirna teh kadeuleu atuh atawa turun tina angkot geuning tina angkot bari leumpang teh geuning buja teh kadeuleu leuheung lamun teu sing kayoan kuntungna teh tuh korban mode tadeuleu geus ka barat-baratannya muing. Mane malalesit disangka ada wala bapak aing profesor le. Bicarana akademis euy. Urang teu kapikir nya kan. Wah menyaan nepi ka dinya. Kadaharan teh nya wah. Nya, leres. Cantina kahakanan bangsa urang ayeuna geus gengsi ngakan kulub ganyol dan nu dihakana hambur duit ger pasea fried chicken Dunkin donut hotdog bisa malahan ditawaran karedok eta ku dewek barudak ayeuna apa itu korodok gitu ini mau peuyeum nya naudzubillah summa naudzubillah bangsa urangnya Pak tapi kadiluli-lulinya asli geus eueuh aslina kan ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ektasi magadon sabu-sabu ganja sedangkan eta anu keunana teh deui nonoman pemuda sedangkan pemuda teh sok diayakeun sumpah sataun sakali sumpah pemuda mana buktina mana tulang punggung nagara teh anu disebut harapan bangsa teh
anu disebut harapan bangsa teh mana bangsa urangnya Pak teuing cu da eta budayana atuh da sedang kenaon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa tak urang teh geus kaleugitan basa urang budayana naon baheula mah da zaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usuk basa panyungsi basa wawangsalan ayeuna mah tong boro muridna guruna oge kadang-kadang awut-awutan basa Sunda teh geus gengsi deui ngomong basa Sunda teh nya leres Bapak kacekok ayeuna teh urang teh ku modernisasi ku teknologi ayeuna we di imah kitu di imah da lain salah barudak sebenarnya mah dan ninggal dina keterangan mah kulu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih eta mah kumaha inung bapana dek dinasranikeun dek diyahudikeun ayeuna mah kumaha atuh da barudak teh di imah dicekok ku PS da baheula mah diburuan teh main keleci bubuyan galah gatrik sonah sasalimpetan oray-orayan ayeuna mah da PS we tong borok make jeung dengan anak dalang disadiakeun wayang kalah dijejak ai wayang teh geuning kalah disumputkeun kalah jual gamelan di kilo tawang deui kanu tadi ulah ngabutut bangkong naon yen bisa ieu waluya nagara tapi nu nyicinganana budak angon maya ai budak teh lain budak ololeho tapi ai budak di dieu nyaeta anu salilana ngabdi nu salilana ngabdi lamun jelema pinuh ku pengabdian lahir kaulaning Gusti batin kaulaning Maha Agung tah nu kitu deuleu naon sababna sabab janji pangeran dina katerangan memeh wa iya kanastain naon heula iya kana budu pengabdian heula jadi budak di dieu teh anu ngabdi sabab nu ngabdi moal jauh pilung bener di lempeng jeung keterangannya iya budu teh ai angon tah ieu teh sabenerna mah teh geus teu bisa ngangon hawa nafsu ai ngomong dek sunah rasul padahal rasul pangeran teh kantos jadi budak angon heula nya Pak cing atuh cing kaangon eta hawa nafsu sabab naon moal aya nu leuwih berat tibatan perang silih tema nyaeta merangan hawa nafsu akawengku ku dadana sewang-sewang kitu nuhun Bapak paingan eta nya ceuk aing ge Bapak aing mah batok bulu eusi madu mutiara tertimbun deh iya nya leres Pak bapak teh keur abdi mah harta karun nya harta karun tertimbun kitu ya nu mawi dewek bisi dewek isu pageto paeh ya ulah waka Pak ulah waka Pak
can tamat abdi teh ilmu teh ngaran-ngaran umur ucu ulah wakapah ngabdi ye can kawin ongko abdi teh bisi ai geus kitu mangga harewosan kana silih-silaing anu bakal jadi doraka pisan mahnya eta di mana si lain geus ngadenge hukum geus ngadenge keterangan tuluy teu dipigawe ai dewek mangan ukur nepikeun digugu nuhun henteu urusan sewang-sewang mun teh mah dewek teu digugu ku si lain moal makna urusan si lain aya jelema nu teu digugu ning ambek belikan teh nepikeun mah nepikeun digugu nuhun teu paduli teuing nya nya pa bebas alhamdulillah Pak nuhun Pak brai we hulu teh ye abdi nuhun Pak nya tak kitu cu dek mi HP dewek teh sisir jeung minyak kana pribadi kade kaansloman leungeun mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun bisi kalalanyoan nyawa ceuk urang wetan mah ojo leno sampean ojo neko-neko sampean leres kitu nya nuhun Pak ngagebrai abdi tak kitu kade nya kade entong make jeung mikiran batur usaha maju batur bangkrut anu penting mah ilaing we heula nurulung kagering-gering mikiran batur keluarga naon reset jang biasa anu kacanggung tah kitu nya nuhun Pak tanya nama balik we kana obrolan anu pokok naon atuh Bapak teh kieu king kumaha atuh ieu teh Pak jadi dewek pangna nyalukan ilaing teh geuning aya maksud tertentu siga ieu nyaeta dewek teh ngabogaan maksud tapi ieu maksud teh mat lamun teu satuju ulah nepi ka nimulkeun papaseaan lamun satuju tuturkeun kandungan hati amanat teh anu jadi kandungan hati ngan meureun dewek terek sumujud ka bapa teh teu ngijing sila bengkok sinemah sopan santun ramah tamah DP hadap asor kari-kari ku bapa ayeuna rek dipanggwayukeun cing gablek pucus mar ulu can pernah kadang kasar nyarios oge tong kitu teuing nya geus gede aing teh nu gareuleuh geura waduh moal teu puas parentik curug laras tekan da awewe mah kitu kene atuh da teh mah ukuran nafsu Bapak tadi sasauran ngeunaan bag-bagan hukum agama boh negara nepi ka eces jentre pertelang ngomong boleh napak kana sarupa maka jeung bisa ngangun hawa nafsu teh kari-kari ayeuna Bapak kalakuan kitu ilmu ajub ilmu lilin ai ka batur nyaangan manehna leeh jauh jeung dicaritakeun tadi cenah kudu anu tojaiyah ieu teh sareng anu disaurkeun ku bokap tadi bari jeung ka anak teh surjeng nitah nyandung nah dikira cepot tek milu ngarojong kana kapalai bapa nu samodaya kitu rek nyeri emas sanajan emak inung sampeuran abdi yeuh da karasa ku abdi ka nyaahna di mana si cepot kalingging panas tiris abdi eling-eling teh anu geus naplok anu haneut dikompres da ku emak bari diceungceurikan di usapan teu ragab deui ujang anaki tong geuring ucu emak tah teu aya dunya kinasihan hayang naon ujang teh
tepira abdi teh baheula teh hayang pes pajaplang ku bapa geuning kalah dicarek cobi galih Pak ulah sok kitu kada kuat teh nah hate teh ye dewek mah sunah rasul jang ya elah eta ngomong kawinkeun wae kitu ka domah Pak Haji Apo nu bikang tuman aing mah pokoke jeung hayang nyandung non teh terus sok ya inung silaing teh moal kapalang ku dewek terek digebruskeun ka sawarga Firdaus dulu sawarga Firdaus teh pitempateun awewe nu nitah nyanung ka salakina itu si belegu garwa Rasul abdi sekiai dongeng ye naon garwa Rasul oge dipangwayuhkeun ka pungkur nya ngaridoan tapi ku panas-panasna hate eta di mana saroge bade kilir dugi ka nyarane cenah kana tangka cau nepi ka garing tangka cauna ku panas-panasna hate nah di Arab aya tangka cau beja aing oge dan nyarane nak keur dilembang ari teh tong sok kitu be eling atuh buya tah kitu ngomentaran sia teh lain ngabetem we care aki-aki 7 mulut aja nafsu teh mun ngaberung gitu di Bandungan teh melengkung bekasnya lahan heuh syukur jang ditarima ku dewek kanyaah silaing ka indung ilaing tapi ke bapak rek ngawayuh heudeuk kitu nyikah paingan eta uga isuk-isuk ngajus leunca we terus leunca jeung takokak teh digedekeun leunca takokak dina sakuna teh kuda laut akar jambe nu kitu we nu digugulung teh aki-aki awak sakitu bebeng teh leuheung lamun bisa karecek marmot goblok sia bobogaan tiul cenah tah nuhun nanakeun hak silaing teh geus dewasa kanyaah ilaing ka inung ilaing syukur tapi da ieu mah kumaha jang hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese wah cilaka geus kitu mah euy mapatahan kana beger mah abus wah pajarkeun teu ridoeun cenah mah dipangnyandungkeun geuning eta pipi ngagaralang baru dicakar mana kitu ge bina-bina teuing mun teu kabeh pucus mereka dawang aki-aki teh tong di umar teuing nafsu teh mar syukur make ugeran gitu kan dewek ayeuna dek init bisi rek nganteur nuhun henteu keun bae dewek we sorangan lalu deungnya antep mak tah bakal ka urang nyorot abong kena cenah ka aing teh inung sampeuran ta eta pa omongan eta nu dihinarkeun teh sarwana jeung bapana teh cenah sakompet taunkeun jadi keukeuh bapa teh bade ngawayuh mangga wilujeng mudah-mudahan we rumah tanggana cing hancur edan init aing deuleu antep nya moal ya moal dituturkeun bohong ta semar-semar ya winangnong ya winangun naon semar kuncung danar wulung wah anak siti bentar teh bohong pajarkeun teh lurah Semar kuda Pak Haji Apo kuda pawana
Bapak Bandara Soekarno-Hatta Bapak benar aku anak genti ini mah diruksak batin emak awewe ngaranna ge awewe atuh urang kumaha rarasaan emak ka manehna kanu jadi bapak ka bapak urang sidik emak mah gawena damana geus luar biasa ulun kumaula daya nyebat haroream teuing gaweuna jeung saha bapak aing jadi kitu euy teuing meureun tukang gambang jeung kana mah atawa jigana bisa jadi teh bebarengan wae jeung Menteri UU aduh aing nepi ka kieu euy sa Menteri UU teh Menteri Kehewanan kumaha atunya teuing paduli teuing wau jeung guyur teh mana kitu ge lah naon ubar stres euy sok gunakeun kana jurus teh bro olahraga siling lah bro atuh guyur sia teh lain cecengiran wae siling teh nyangakeun ieu ka Bapak Kepala Desa Tegaluar Ketua KNPI ongkos teh ulu jeung sumping sae dah
nyilakakeun sia teh. Bina-bina teh guyur ieu teh ahli seni wungkul sia teh. Nepi ka dianggap naon sia teh? Kurang sa wilah be teh. Dengekeun aing, dengekeun. Syarikaya kemang laja kemang monteng di astana. Tuh. Gandru iya mah gandru ini jauh atuh sok dina eta we dadung tidinya mimitina serpet iya bagus yang puas ya mah dari tamulan tenang aya aing ge nyaho ngarti aing oge mana japo cenah teh kitu maksudna mah ngarti aing oge burukeun tenang nya aing nyaho kana basa trompet padahal cek tukang trompet aing ngajak ngising nya pada maksudna mah Pugu daing telang layangan kabur. Itu namanya mempermainkan aku. Memperdaya aku. Rum.
Lindung Abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat nu Kayu Agung Babarwete Samia rempelku Samia pang-pang sekar mekar inggalike pandele si pandan arum si pandan arum banglus lampahipun ieu Semar tika ngangan astra jinga dawala nyawangkeun bade ngajug-jugnya tengah lamar ka pertapan banyukan sana putrina sang pandita Permana Sidik kakasih Dewi Nilaningrum anu kiwari jadi insaran kaum jajaka margi ku
kagelisanan teu aya hiji lalaki anu teu katarik kata jika pati-pati. Para nonoman nu kaedanan ku kagelisan ieu sang putri. Atuh beja pabeja-beja ku kagelisanana sanajan karek beja oge parantos katarik kata jika pati-pati. Ya eta beja tina sajengka jadi sabda pak yen di pertapan teh aya malati sanajan Bang Bara loba jameran tapi teu acan aya hiji Bang Bara anu tiasa menangkeun kana ieu malati anu aya di pertapan. Aswatama putra Narasidorna anu kiwari nuju kaedanan tur kabungbulengan ku ieu Dewi Nilaningrum. Atuh hariwang ieu Dorna kaputra lajeng wae lumampas sejanyangakeun sabda panglamar ka ieu pertapan. Atuh maklum hiji guru Kurawa Pandawa seur anu nyumbangkeun kalayan ngiring restu ka Aswatama pikeun ngalih tina alam lalagasan kana alam rimitan. Kiwari parantos nyaketan ka ieu pertapan merbayaksa dina luhur cadas anu ngampar nyaeta sejak ngalamar ka ieu sang panita kempal heula ngareureukkeun tina kacape lumampa. Tina gendingane pun waladan. Tama anaki mudah-mudahan singa jodoh kasep. Mudah-mudahan. Oge kasadayana para Kurawa. Ayo urang ngareureukkeun heula sampe lumampa. Cing tiasa kajodohkeun ka akang nu jigana wae lamun teu laksana teh dina harti bakal kabungbulengan akang teh kajen pae ngajampana bugang paribasana mun teh mah teu bisa laksana nu mugia cing laluntur kolbu jajab ka kaula inggih.
Mudah-mudahan eta sang putri anu kakasih Dewi nilaning runcing tiasa kajerokeun. Mudah-mudahan mudah-mudahan. Kabar. Mudah-mudahan teu dibikeun awewena paok bae galikeun. Kahayan temake dasar ngalanggar hukum agama nu kitu asup sasar didoakeun mudah-mudahan eta putri teh tiasa ngajodoh ka saliranya. Ya, doana we. Doana tadi ya. Sugane atuh. Ai disumbang mah teh sararea. Nya. Kabuli hatena urang dia ya mudah-mudahan. Cari. Cari. Bener. kurang garma
yang gara nempo wing awew jika kumaha nepi kagak-gara pekan gitu pokoknya mah gelis we di urang nu gelis ya kumaha tuh hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese tapi deui mangga urang sami-sami rojong dina dinten ieu urang parantos ampir dugi kaita pertapan urang sami-sami lamar lamun gelis eta budakna ya kena indungna mah kuing boga kene salaki mun blegug tengeulan salakina sekarang rumpul saudara parantos yak jurik kau selain kakolot cek aing ge aduh ari ama ngiga saha ngiga Pak Haji Dendi jadi tersangka ting dikukuti lelemut dakot-dakot di zaman bolon boga anakan hiji-hijina ayeuna boga maksud hayang laki rabi nuhun kasep amat sabenerna mah hayang boga incu pantes di ka pasar di ka mana-mana boga ngadu domba teh meureunnan ditungtun ku incu hak didoakeun kasep pangna ama ayeuna hidup boga pamajikan teh amat teh kuat di baheula amat teh hayang geran di mang lauk incu ayo itu sabab naon meureun moal buntu turunan teh kasep ya nyuhunkeun pangrojong teh sadayana tenang ya beres
Kurawa Samya Merbayaksa Bayaksa satengah ki marga satengah ki marga Jayawi kata Citra Yuda Citra Soma Citraksi Jajab Aswatama Dorna Anus Jangga Lamar Kaeta Pertapan Banyukan sana Unirahangan Dika ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan pun mang kana naon rupiah jasa sadayana anak anu gede anu leutik margi dina waktu ayeuna mang teh pangrojong ti sadayana siswa Kurawa Panawa anu parantos nyumangkeun nyaeta kapunana kaya nih Mas Becis kumarin sing hinten jumanten angean sareng sajabina tanaga emutan harta harti dugi kadikerahkeun kapun anak sasatna bade pindah tina alam lalagasan kana alam perimitan sejak ngalamar kaeta putri anu kakasih lila ningrum wadalaan pasane banyukan sana banyukan sana banyukan sana begituna sakedap deui urang bade dugi kaeta pertapan mudah-mudahan punana Aswatama tiasa ngajodoh kaeta putri anu kakasih Dewi Nila Ningrum kalayan teu sakedik murid-murid mang anu dina waktu saena sanajan teu ngiring oge ngiring restu di antawisna Pak Haji Apoh ti Cikone Ujang Risman ti Sangkan Mantri Baran atanapi Mantri Wuhu Pak Haji Imnan Pak Haji Dedi Pak Oman Batu Pak Lurah di ujung Berung Pak Ade Dharma Pak Haji sadayana salumping momo Bapak Lurah Tegaluar yakin teu saeutik anu ngagantos dina waktu sayeuna tenang tam naon sabab hidup teh loba dulur seur nu ngarojo marukana meureun wibawa dorna teu nepi ka kieu angin-anginan padahal para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngasih budak era deungeun-deungeun mika deudeuh jelas hah kuper teuing mang teh hirup teh leureut petak seur nu ngarojo tah ayeuna atuh sadayana nuhun urang parantos pepes ang lajengkeun nyaeta dedeuheus ka sang panita tangtuna oge meureun kudu sarereungit urang teh urang mani heula kabeneran tu dilaneuh aya cai anu herang ngagenyas urang mararani heula ngan anu sapalih ngajagi urang sami-sami dedeuheus ka eta sang panita Aswatama anak king jimat awaking basa mah mulung tanyung rebun-rebun ya wayahna eta minyak anu meunang nyampean tadi semrotkeun kana kelek omat eta aya sarereungit
udud anu tilu batang tadi anu ngahajak wama di jampean wayahna di mana-mana nincak buruanana seungeut anu ti Pak Haji apa mantap eta teh anu sabatang mati ama tanu dua batang mati Pak Haji Mustafa jeung Pak Sokenya di Pak Haji Ade Dharma we teh wayahna pake tak bangga sugan jeung sugan dijabah kepoh-kepoh kaunga madhab sakenyot kepohkeun ke belah kidul sakenyot kepohkeun ke belah wetan tulis sesep sabare sakenyot deui kepohkeun ke belah kidul kakaler mentong nya tak itu nu penting manina waktu ayeuna laksanakeun bangga ya urang ngahaja dongkapan eta sang panita sesepuh pertap Banyugasana kasarios ieu sang putri Dewi Nilaningrum nuju amengan di Patamanan bibi mah ulan ya kadieu bibi memang ku kagelisanana ieu sang putri kemang ngadak-ngadak halalegar saupamana dicebor kuayana ieu putri amengan di Patamanan kalayan ieu manuk gede manuk leutik ngadadak ngeureun kagiatanana nyarareng sele dina dahan istuning resep netep seukeut kanu geulis Dewi Nilaningrum barijeng nyamuang sapakarangan sengit kastori angin-anginan cahaya gilang gumilang nurasa ya sesekar ningwang nurasa ya sekar ningwang cahaya gilang gumilang gilang gumilang nur cahaya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang sengit kastori angin-anginan kastori ya bibi mah bulan nen nuhun bibi upami teu aya bibi kaula teh keung hirup teh bibi dedeu nya kitu teh nen hari bibi mah nen ka mana bae oge mangga da puguhnya kitu nen teh tinggal alit ku bibi teh bibi mah nen sanaos duwi kapati oge moal tebih ti bibi upami ieu mah nen kagungan cara oge bibi mangiring we moal lesoti nen nuhun bibi angin wayahna bibi ulah sasauran kaula boga salaki kaula teh can aya maksud
itu gening neng mah meni seueur pamegat anu sakit hati teu kirang-kirang apan ieu pamegat anu sararomping ka dieu bujang hinga jajakap bujang hinga nonoman geuning aki-aki oge meni cing karelet nya bener kitu bener omo palurah tengah luar mah meni ningali nen teh meni aduh meni kumerot seueur acting meni cumeplak sana hayang bibi kumaha Haji Ade Darma palayan kaula teh boga cita-cita pati-pati boga salaki ge hayang ka manusa deuneuh nya leres atuh nen piraku kada ka ucing untuk Kang Gamang piraku kada ka sato da puguh kada ka manusa laras bibi ke maksudna ka manusa teh manusa kumaha neng teh bibi ulan ari ngaran-ngaran manusa mah anu ngabogaan pancen tinu kawasa pikeun ngabdi ka anjeunna di mana-mana kaula boga salaki kanu ngabdi salilana ibadah ka anjeunna moal leupas tina pitulungna beureun kaula teh salamina teu leupas tina pitulung pangeran ai ngaran-ngaran kaula boga salaki ka manusa mah laras sumuhun nen sumuhun moal jauh jeung wiwaha manusa nu nyatria ngadeksa cekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna segala make wiwaha oh nya tak kitu ai milik menak tara kapalang ai bibi manen bibi ieu mah pangalaman bibi kumaha bibi pengalaman anu kaalaman ku bibi baheula keur umur atanapi keur dikandung 7 bulan ku indung dikawit tah laras ieu mah sejarah bibi sejarah keur dikandung 7 bulan ku indung terus ditinggalkeun maot kudu jadi bapak bayangkeun ku nen bari jeung hirup heureut pungsat bahan indung bapak teh dia keueuh ragap teh aya teh ieu keueuh ragap teu aya jauh ka sindung kalapa hirup ku panyukup gede ku pamere indung bapak teh dilahirkeun umur 2 tahun kadunya geletuk indung maot dek teu prihatin kumaha bibi cobi yatim piatu nungul pinang atuh kitu mah yatim piatu nungul pinang bibi teh kawatir ku tatangga eueuh nu ngurusnya kapaksa apruk-aprukan nepi ka jadi pengamen jalanan unga parapatan ai lampu merah kakara menang duit sapeser sagoweng nya biasa nyen kecek manyangkeun hirup teh nepi ka turu belimun di tiiran dijieun kecerek unga supir eureun teh pan dina lampu merah teh pan bari ngalagu mobil butut mobil butut buatan baheula menang duit lain menang duit kalah dibabuk pan ku supir nah da puguh ka siniran da mobilna butut oh bisa jadi balik ka lemur bibi teh marukana teh umur 8 tahun aya nu merkosa di kebon jagong nyepira ku tukang ojek teuing da mamawa arit keur ngarit meureun iya obat teuing bibinya teuing ceuk bibi oge nasib bibi mah umur 15 tahun sapeting teh kulimaan iya untung tuh saya kaya pun malah beh dia enakeun mah beki kolot mah jadi tibalik jadi bibi nu sok merkosa nah eta ieu atuh da eueuh nu merkosa 3 poe teh nepi ka jangar teh geuning kana hulu teh heeh kumayeuna teh tah ayeuna teh bibi teh keur jangar ieu teh marogana paengan Pak Haji Nang keur kusakrat tae nen nasi bibi mah ulah kasorang ku nen mah keur sabibieun
kunyang sarana tekanan ekonomi bibi manepika tekan digawe ka Saudi Arabia jadi TKW bener sesemet bibi hayang boga rezeki teh nepi ka kitu teu pira eta teh hayang kabeurit pelenis